Tuhan Yesus Kristus nyelametkeun. Manehna bakal mawa mudik putra jeung anjeun bakal nelepon ngaranna Yesus pikeun manehna baris nyelametkeun umatna tina dosa maranehanna. Matius tabuh hiji langkung 20 hiji wengi sabab Allah kacida mikasih dunya. Nepi ka masihan putra tunggal na yen sakur anu percaya ka anjeunna ulah binasa tapi menang hirup langgeng. Yohanes tabuh 3 langkung 16 enjing enjing bisa ngadawuh ka manehna kami teh jalan kabeneran jeung kahirupan. Moal aya anu datang ka bapak tapi ku kami. Yohanes 14 banding 6. Henteu aya kasalametan dina anu sanes sabab teu aya nami sanes dihandapkeun langit anu dipasihkeun ka manusa di mana urang kedah disalametkeun. Rasul tabuh 4 langkung 12 enjing enjing. Keur kuring dikirimkeun ka anjeun mimiti sagala nu kuring oge narima kumaha nu Kristus pupus pikeun dosa urang nurutkeun kitab suci sarta yen anjeunna dikubur sarta yen anjeunna naros deui dina dinten katilu nurutkeun kitab suci hiji Korintians 15 banding 3 minus 4 disaha urang boga panebusan ngaliwatan getih na panghampura dosa nurutkeun ricis rahmat na Efesus hiji banding 7. Ia opat bebeneran anu urang kedah ngartos lengkep hiji Allah nyah pisan ka anjeun. Gusti hoyong anjeun gaduh hirup langgeng di sawarga sareng anjeunna sabab Allah kacida mikasih dunya. Nepi ka masihan putra tunggal na yen sakur anu percaya ka anjeunna ulah binasa tapi menang hirup langgeng. Yohanes tabuh 3 langkung 16 enjing enjing. Gusti hoyong anjeun gaduh kahirupan anu seger sareng bermakna sareng anjeunna. Maling datang lain tapi pikeun maling jeung marehan jeung ngancurkeun. Kami sumping supados aranjeunna gaduh kahirupan sareng supados aranjeunna gaduh langkung seger. Yohanes tabuh 10 langkung 10 enjing enjing. Anaos ieu seueur jalma anu henteu ngalaman kahirupan anu bermakna sareng henteu yakin upami aranjeunna gaduh hirup anu langgeng sabab dua manusia teh sifatna dosa. Eta sababna anjeunna dipisahkeun ti Allah. Kabeh geus dosa, pikeun sakabeh geus dosa jeung datang pondok tina kamulyaan Allah. Rum tabuh 3 langkung 23 enjing enjing, pikeun cinta duit mangrupakeun akar sagala jahat. Hiji Timoteus tabuh 6 langkung 10 enjing enjing, upah dosanya eta maot. Pikeun upah dosanya eta maot. Roma tabuh 6 langkung 23 enjing enjing. Kitab suci netepkeun dua jenis maot, maot fisik sareng sakumaha anu ditunjuk pikeun laraki sakali maot tapi saatos ieu pengadilan. Ibrani tabuh 8 langkung 27 enjing enjing. Maot spiritual atawa separation langgeng ti Allah di neraka tapi nu fearful jeung membeli jeung abominable jeung murderers jeung war mongers jeung sorcerers jeung idolaters
jeung sagala rias bakal boga bagian maranehanana di Danau Nugurnot ku sanajeung Livingston nu maot kadua. Wahyu 21 banding 8. Namun manusia papisah jeung Allah lantaran dosana naon solusina pikeun masalah hieu. Kurang sering mikir yen solusina nyaeta agama pagawean anu heid sareng tata krama anu heid. Tapi mung aya hiji solusi ti Allah. 3. Yesus Kristus nyaeta hijina jalan ka surga. Ieu deklarasi Allah. Isa ngadawuh ka manehna, kami teh jalan kabeneran jeung kahirupan. Moal aya nu datang ka Bapa tapi ku kami. Yohanes 14 banding 6. Anjeunna ngaliar hukuman pinuh pikeun dosa urang. Pikeun Kristus oge geus sakali ngalaman pikeun dosa nu adil pikeun nu teu adil yen manehna bisa ngawa urang ka Allah keur nempatkeun maot dina daging. Tapi Ki Kenneth kusumanget hiji Peter tabuh 3:18 enjing-enjing disaha urang boga panebusan ngaliwatan getihna panghampura dosa nurut Ken Ricas Rahmatna Efesus 1:7. Anjeunna boga janji hirup langgeng. Sing percaya ka putra bakal boga hirup langgeng, tapi murka Allah tetep dina anjeunna. Yohanes tabuh 4:24 enjing-enjing pikeun upah dosanya eta maot. Tapi kurnia Allah nyaeta hirup langgeng ngaliwatan Yesus Kristus Gusti urang rum tabung genep langkung 23 enjing-enjing. Opat kurang kudu percaya ka Yesus Kristus pikeun disalametkeun. Kasalametan urang teh alatan rahmat Allah ngaliwatan iman ka Yesus Kristus. Pikeun ku rahmat anu ye disimpen ngaliwatan iman. Sarta eta lain tina your service eta kurnia Allah teu karya les sahawai kudu balas. Efesus 2:8-9 pikeun sahawai anu nyawulan nami Gusti bakal disalametkeun. Rum tabuh 10:13 enjing-enjing. Doakeun ieu kalayan iman Gusti Yesus hatur nuhun pisan pikeun mikanyalah kuring. Kuring ngaku yen kuring dosa sareng kuring nyuhunkeun panghampura anjeun. Hatur nuhun pikeun maot anjeun dina kayu salib dikubur sareng kabangkitan pikeun mayar sadaya dosa kuring. Abdi percantan ka anjeun salaku Gusti sareng juru salamet abdi. Abdi nampi kado anjeun hirup langgeng sareng abdi pasrahkeun hirup abdi ka anjeun. Bantosan abdi pikeun nurut kana sagala parentah Gusti sareng janten pikaresepkeun di payunan Gusti. Amin. Pami anjeun percantan ka Yesus Kristus hal ieu parantos kajantenan ka anjeun ayeuna anjeun boga hirup langgeng jeung Allah. Sareng ieu mangrupikeun wasiat anjeunna anu ngutus kaula nyaeta yen saha wae anu ninggal putra sareng percantan ka anjeunna magaduhan hirup anu langgeng sareng kuring bakal ngahudangkeun anjeunna dina dinten terakhir. Yohanes tabuh 7:20 enjing-enjing. Sagala dosa anjeun geus dibayar jeung dihampura. Kapungkur ayeuna kahareup.
Tapi ieu lalaki sanggeus manehna kurban hiji kurban pikeun dosa salamina niup turun direngeun ka tuhung Allah. Ibrani tabuh 10 langkung 12 enjing-enjing. Anjeun ciptaan anyar dina tetempoan Allah eta mimiti kahirupan anyar anjeun. Kituna lamun aya menjadi di Kristus anjeunna makhluk anyar hareubeul anu kaliwat jauh bihol. Sagala hal anu jadi anyar 2 Korintus tabuh 5 langkung 17 enjing-enjing. Anjeun jadi anak Allah. Tapi saloba narima manehna, manehna mere manehna kakawasaan pikeun jadi putra Allah. Komo kamaranehanana anu percaya kana ngaranna John tabuh hiji langkung 12 meni karya alus secara pikeun urang disimpen tapi hiji bukti atawa buah kasalametan urang pikeun kami workmanship na nijian dina Kristus Yesus pikeun karya alus nu Allah had sameme ordenin urang kudu lempang diantarana. Efesus tabuh 2 langkung 10 bumi, Allah ngaberkahan anjeun.